masyarakat Kampung Cibeduk Des desa Cikole Kecamatan Lembang Kabupaten Bandung Barat Boga tradisi atau kalanganan anu dimumulai patu turun saprak 50 tahunta kalangan antenya eta ruatan lembur Salsaajina anu Hasna mengrupa festival pelagan toya atau perang Cai komahan juju tanana Etap perang Caite orangsami-sami Bandungan wairlippututanana <tuh> kalanganan unik tahunan di Kampung Ci Beduk Des desa Ckolek Kecamatan Lembang Kabupaten Bandung Barat eta kalgenan teh nyata tradisi ruatan lembur Dieta kagiatan selesai jika acara anu mata ngirut panitenan warga jeng wisatawan nyata festival Palagan Toya Attawa perang Cai eta perang Ca teh ngagen dua kubu anu ngawengku perangkat Des desa tokoh adat warga tepikabaruda beda jeung Dinah kagiatan tahun Sammena perang Cai Kiwarimah Temakci Suu jeung Ccopi. Perang Cai di Pitembeyan kursa selesaiarian tokoh Hanoman jeung karakter Sejen anu papakeean Nana singingsar Wahideng. salahku simbol perang antara bebeneran jeung kajahatan. Dineta perang Caite warga Ulalajo bisaub jeung menang Maledog Genbo Cai kasingsawai anu dituju. ta parah perang Lumangsung Campuh. silibaleddogen plastik cair dipaju jero 10 menit, tur di pungkas kusa Salman antara eta 2 kubu anu perang. Kebala desa Ckole Jajang Ruhiat nembraken, ruatan lembur anu di Jerona di Wugankupesipa Palagantoya atau perang Cai menrupa kalanganan patu turun anu di lakonan Sabantauna. Dianti salaku rasa syukur eta kagiatan T Piken ngajauhkan diri tina panyakit sulit ati belang bayya. diadakan oleh masyarakat kampung Cibetuk yang lima RW nya ada lima RW. Jadi mengandung makna ya kuatan itu adalah bagaimana kita doakan masyarakat terus berterima kasih kepada Allah Subhanahu Wa Taala di mana yang telah memberikan uh, kehidupan terhadap kita terutama apalagi saat ini juga banyak wabah-wabah penyakit yang memang tidak diduga-duga oleh kita. Bantauna jejer Tieta Ruatan lemburte beda-beda luyu Kanakayan anu aktual Ruatan lembur Kiwari Jejrna Rastra Jenderal Rahayu Ninggrat Anung ngaung Palasippa Hiitu temmpuran antara Bebenan Jeng Kabatilan Algi Muhammad Gifari Bandung TV.